Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepang deui dina pangajaran bahasa Sunda. Sateuacan urang lawungan bahasa Sunda, saya da urang ngadoa heula babarengan. Ngadoa numutkeun kapercayaan masing-masing di kawitan. Teu aya kecap prengsek kanggo ngadoa. Hayu ayeuna urang medar materi bab 2 nyaeta ngeunaan carita babad. Tujuan pengajaran anu kudu digape anu kudu dihontal ku hidep nyaeta kahiji, hidep kudu maca carita babad pikeun maham kana eusina. Baca heula langsung pahami nya. Nu kadua nyaeta nyebutkeun eusi carita babad. Nu katilu nyaeta nyebutkeun struktur carita. Kuy kaopat nyebutkeun unsur-unsur bahasa. Nah, antara eusi struktur jeung unsur-unsur tangtuna hidep kudu paham heula kana carita babad. Ku cara naon? Baca sing bedas carita babad eta sangkan ka harti gitu nya. Tuluy engke saenggeus hidep maca apa kana eusina, apa kana strukturna, apa kana unsur-unsurna, hidep bakal bisa ngabedakeun antara naon? Antara carita babad jeung dongeng. Sabab carita babad jeung dongeng adi lanceuk 11-12. Bedana tipis. Ya, bedana tipis. Jadi carita babad jeung dongeng teh hampir sarua ngan aya unsur anu beda. Mantak hidep kudu paham heula kana eusina, paham heula kana strukturna jeung paham kana unsur-unsurna. Nah, dina carita babad ieu hidep diperdih wanoh kana carita babad. Wanoh teh naon? Wawuh teh naon? Apal, kenal gitu nya. Lamun geus kenal, hidep bakal apal kana eusina, apa kana sifatna, apa kana unsur-unsurna. Intina kenalan heula. Nya, tak kenal maka tak ta'aruf gitu nya. Nah, nu kahiji nyaeta wangenan. Wangenan ngeunaan carita babad, wangenan teh pengertian. Hidep engke bakal ngaguar nu kumaha sih pengertian tina carita babad eta. Tuluy nyaeta sejarah ayeuna carita babad. Tangtu ayeuna carita babad teu kitu wae aya gitunya jol jangelek we carita babad henteu, tapi aya sejarahna heula. Nah, habat lahir carita babad. Di mana asal usulna carita babad? Engke bakal dipedar. Tuluy nyaeta ngeunaan struktur carita babad. Ari struktur teh awak, ari struktur teh raga, ari struktur teh badan. Lamun awak hidep strukturna kumaha? Nya aya hulu, aya leungeun, aya awak, aya sukun, eta disebut struktur teh bagian. Nya bagian. Tuluy hidep nyata kudu apa karena contoh carita babad. Contoh-contohna naon sih carita babad teh? Contoh lalakonna nu kumaha sih? Sabab seueur pisan gitu nya. Anu tadi geus dibaca ku hidep nyaeta ngeunaan perang bubat. Nya eta salah sahijina contoh tina carita babad gitu nya. Nah, ayeuna urang medar ngeunaan wangenan carita babad atau pengertian carita babad. Di carita babad teh nyaeta carita anu aya hubunganana jeung kajadian sejarah tapi diwuwuhan ku unsur irasional atawa hal anu teu asup akal. Cik emut ku hidep. Unsur sejarah tapi dibarengan ku unsur teu asup akal. Tuh kan di dieu geus aya dua sisi. Geus aya dua sudut pandang gitu nya. Di dieu ge hidep geus bisa ngabedakeun mana carita babad mana dongeng. Ya, jadi secara garis besarna carita babad teh nyaeta hasil kawin, hasil silang tina dongeng jeung sajarah. Gitu nya. Biasana dina carita babad sok aya unsur kerajaan, istana sentris nyaeta teh aya unsur sejarah teh. Biasana sejarah zaman baheula kaitanana jeung unsur-unsur istana, unsur-unsur kerajaan gitu nya. Sajarah ayeuna carita babad lahir sabab ayana prasasti jeung ayana carita nu sumebar di masyarakat dikawinkeun jadilah carita babad. Atuh meureun Pak kitu mah sejarah. Ieu teh lain sabab dina carita babad mah aya unsur bohong. Aya unsur teu asup akal. Atuh Pak pami kitu mah meureun carita babad teh dongeng, lain oge. Sabab ai dongeng mah pure 100% bohong. Ai dan cerita babad mah aya unsur sejarahna. Tingali lamun dina dongeng kuya jeung monyet
Ti mimiti carita nepi ka akhir eta kuyah jeung Monet ngarobrol. Lamun secara logika teu mungkin sato bisa ngobrol, geus bohong kabeh. Tapi carita Baban mah aya unsur sejarahan gitunya, aya unsur sejarahan. Jadi hidup kudu hartosnya mana dongeng mana carita Baban gitunya. Sumebarna kumaha, menyebarna kumaha, sarua jeung dongeng secara lisan, artinya secara turun tumurun. Tangtu lamun secara turun tumurun aya hal anu diwuwuhan bohong gitunya. Kumaha lamun ti si A ka si B teh pas ngepikeunana diasupan ngabohong, ti si B ka si C diasupan ngabohong, ngaranna ge lisan gitunya, ngaranna ge lisan. Pasti aya hal anu bohong, artinya teu asup akal. Tuluy struktur cerita Baban. Struktur cerita Baban aya 3, nu kahiji bubuka, eusi jeung panutup. Bubuka biasana di dia mangrupa perkenalan atau orientasi si tokoh utama. Ti mimiti lahirna, ti mimiti gelar ke alam dunia, di mana kerajaanana, di mana tempat ticingna, status keluargana. Ya, eta asup kana bubuka dina cerita Baban. Anu kaduanya eta eusi. Eusi di dia biasana geus asup karena konflik atau masalah si cerita Baban. Ya, masalah cerita Baban kumaha? Masalah si tokohna. Tokohna geus mimiti manggihan masalah, geus mimiti manggihan konflik. Nah, tidinya asup kana alur panutup. Eta panutup di dia geus mimiti asup kana penyelesaian masalah si tokoh. Anu hartina mengkerucut masalah si tokoh teh geus rek beres. Nah, happy ending, nah sad ending. Nah, contoh cerita Baban sakitu seueurna. Aya Baban Sumedang, Baban Galuh, Baban Banten, Baban Garut, Pangandaran gitunya. Dina Baban-baban ieu aya deui judulna, aya deui sejarahna. Gitunya model Baban Sumedang. Naon deui gitunya, kete ayat cerita rakyat nu berkembang di Sumedang loba. Ka Sumedang teh lega. Aya Baban Galuh, Baban Banten, sakitu seueurna cerita Baban hidup. Lamun ngorehan tina internet bakal seueur. Ya, bakal seueur. Tapang itu sakitunya pedaran ngeunaan cerita Baban. Jadi hidup bisa ngabedakeun mana cerita Baban, mana dongeng. Ari dongeng mah pure 100% dibubuhan ku bohong, sabab teu kaasupan unsur sejarah. Sedangkan cerita Baban mah aya unsur sejarah, bukti fisik, prasasti, naskah kuno jeung lain-lain. Ya, jadi aya unsur sejarah. Nah, sakitu pangitu pedaran ngeunaan cerita Baban dina danget ieu perhatoskeun instruksi lawunganana ku hidup sing taliti kerjakeun tugas-tugasna. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag.